أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ المؤلف العارف بالله الشيخ عبد الرحمن الأحضري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله البديع Bismillahirrahmanirrahim. Aku ibtada bil basmalah. Ay bismillahirrahmanirrahim bi khairihi ar-rahmani ay al-mun'imi bi jala'il ni'am ay usuliha ka ni'matil wujudi ba'dal adam ila akhirih ar-rahim ay al-mun'im bi daqaiqiha ay furu'iha kal jamali wa kasratil ma' ila akhirih u'allifu hadal kitab atau u'allifu hadhil mandumah ngangit kaula kana kitab anu dinadomkeun anu dinamian kitab Johar Maknun ngamimitian kana kitab Johar Maknun dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah anu maha kasih sayang, maha pemurah, maha kasih sayang. Anu makna Rahman sakumaha anu tos ditakrir dina muqaddimah bismillah ay al-mun'im bi jala'il ni'am. Allah anu masihan nikmat kalawan nikmat anu agung. Seperti nikmat urang ayeuna di alam dunia. Sahabat data ayat dataina orang mata ayat tadi kali diayatkan ke Allah itu nikmat yang terbesar yaitu saat kita dilahirkan dalam keadaan Islam berikan kain Islam dan nikmat sempurna adalah wafat dalam Islam. Ar-Rahim ayat munin bidaqaiqi ayat-ayat ajengan musannif ngamimitian kana ieu kitab Johar Maknun dengan mengucap basmalah elatna atau rahasiana tingalina syarah ittidaan bil kitabil azizi karena mengikuti kitab Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim 114 surat itu dirumitian ku Bismillahirrahmanirrahim yaitu dina surat Al-Fatihah. Bahkan madzhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu bismillah itu adalah ayat setiap surat. Ayat setiap surat kecuali surat Baroah. Sehingga di dalam mata surat Ikhlas bismillahirrahmanirrahim Fatihah hiji iktidaan bil kitabil aziz. Kedua wa amalan bi khabari kullu amrin di balin la yudau bihi bi bismillahirrahmanirrahim bahwa abda setiap perkara di balin ayhan yuhtamu bihi syar'ah setiap perkara setiap tingkah anu dianggap penting ku syariat Islam, anu dianggap penting ku agama teu dimimitian ku bismillah bahwa abda sapertikeun hewan anu abda putus daya buluhan. Maksudna sakumaha para ulama mufassirin, ulama muhaddisin daripada pawa abda atau riwayatin pawa aqqa wa filatin pawa adam wal makna ala kullin naqisul khairi wa qalilul barakah. Simpulna setiap perkara anu bagus cek
kurang kabagusanana jeung saeutik kaberkahanana. Sedangkan di ngaran kita atuh hayang loba kabagusanana, loba hayang gede kaberkahanana. Begitu pula urang ngaji. Tujuan dunia di akhirat hayang loba kabagusan, hayang barokah. Ilmu dengan manfaat barokah buletik bakal jadi gede. Sehingga mulailah dengan bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin dina hiji riwayat ma kullu kalamin la yubda'u fihi bilhamdulillah fa huwa azkar. Setiap ucapan teu dimimitian ku lafaz alhamdulillah maka ajdam sami maknana mah ay qalil lohadwana tisul barokah, maksudna mah kurang kaberkahanana saeutik kabagusanana. Lalu bagaimana dalam satu hadis tadi diceritakan dimulai ku bismillah, hadis yang lain dimulai ku alhamdulillah. Wala ta'arudhu fil amali bil hadisaini. Tidak sulit untuk mengamalkan dua hadis. Mana dua hadis? Hadis tadi pertama ngamimitian ku bismillah, lalu ku alhamdulillah, sulit dikumpulkan bae. Ngamimitian ku bismillah tidak hakiki, ngamimitian ku alhamdulillah tidak idhofi. Nganggit kaulah kana ieu kitab Johar Maknun dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim nyuhunkeun dimampukeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala bari hayang dibarokahkeun ku barokah nyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahil badi'il hadi ila bayani mahyadir rasyad. Sadacan ngabahas makna lapan. Alif lam dina lapan alhamdulillah sakumaha tos marung kamari dina samsia dina kubun Jumat, yaitu benang alif lam lil istighraq, benang alif lam lil jinsi fi dimnil afrad, benang alif lam lil jinsi fi dimni ba'dil afrad, benang alif lam lil ahli. Upaminya jumlahkeun kana lam lillah, lam dina lapan lillah na hiji, lam lil milki dua, lam lil istiqaq katilu, lam lil ikhtisas tilu. Berarti opat wajah alif lam dina lapan alhamdu kali tilu wajah lam dina lapan lillah, opat kali tilu jumlah 12 wajah. Lalu boh alhamdulillah. Upami aya menyebutkeun dengan salapan berarti secara singkat. Kumaha upami menyebutkeun salapan kieu hukum. Alif lam dina lapan alhamdu alif lam lil jinsi. Kadua alif lam lil istighraq, katilu alif lam lil ahli, tilu kali lam dina lapan lillah tilu kali tilu jumlah salapan. Nah, jadi aneh kan menyebutkeun salapan wajah benar, menyebutkeun 12 wajah benar. Ngan peda itu 12 wajahnya ditaksir tina lil jinsi aya dua, aya lil jinsi fi dimnil afrad, aya lil jinsi fi dimni ba'dil afrad. Hakikatna mah kitu-kitu kene. Ngan di antara rupa anu 12 wajah eta anu paling utama ngamaknaanana saur ulama alif lam lapan alhamdu jadikeun alif lam lil jinsi, lam dina lapan lillah lil ikhtisas. Oke, utawi jenis puji iku tangtu kadue Allah. Itu paling utama. Mubtadaun bila min jinsin urifat. Alhamdulillah jenis puji, baik itu puji qadim alal qadim, mujina Allah kana datna saur Gusti Allah la ilaha illa ana, teu aya pangeran kecuali aing cik Allah fa'budni ibadah siapa. Eta qadim ka qadim Allah ngarang kana datna Allah. Kadua puji qadim alal hadis, mujina Allah ka makhlukna seperti muji Allah ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
mujina Allah ka para nabina, mujina Allah ka para rasulna, bahkan memuji Allah ka para awliyana. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Pujian Allah, puji qadim al hadis, wa katiru puji hadis al qadim, yaitu muji makhluk ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, seperti orang subhanallah, alhamdulillah, termasuk la ilaha illallah. Kapan puji hadis alal hadis ngalem makhluk Allah ka makhluk Allah, kayaknya orang ngalem ka sasama, seperti cik santri ka santri mangeta mabagi taat aturan rajin taeta hakikat nama alam ka Allah. Alhamdulillah, jadi anu dikumpulkeun di nabe qadimun li qadimin, qadimun li hadisi, hadisun li qadimin, hadisun li hadisi. Puji qadim ala qadim, muji Allah karena adanya. Puji qadim ala qadim, muji Allah karena adanya. Puji qadim alhamdulillah, segala puji khusus hanya untuk Allah. Ayeuna ngaran alhamdulillah puji lugatan, aya puji cek lugo, aya puji cek istilah, sakumana syara alhamdulillah lugatan wa sana'u bil kalam alal mahmudi bi jamil sifatihi. Ngalam ucapan kan dipuji, seperti orang nyebutkeun alhamdulillah dengan menyebutkan sifat-sifat anu bagus, seperti Allah ta Rabbil Alamin, Allah ta Rahmanir Rahim, atawa urang muji eta maja ajaibul fadil, datang kidet anu istimewa al-hadi wa anu cerdas. Karena muji cenderung setiap-tiap ngalem ku omongan nyaritakeun sifat-sifat baikna itu muji ngalem. Ayat puji cek istilah fi'lun yunbi'u an ta'dimil mun'imi bisababi inami, perbuatan. Nah, kalimat perbuatan ieu baik perbuatan ucapan tulisan atau perbuatan ku pagawean anggota badan ataupun ku kerten hati. Jadi fi'lun sawa'un kana qaulan aw amalan bil arkan, perbuatan ucapan tingkah laku keyakinan anu muncul ku ngagungkeun ka Allah anu masih nikmat bisabab ni'ami, sebab Allah masih urang anu cek lisan alhamdulillah eta muji ka pagawean urang dipake ibadah ka Allah, pake ngaji itu ge muji ka Allah. Atar ku hate urang ketek hate urang alhamdulillah itu ge muji ka Allah. Di fi'lun dirinya lain ku perbuatan fisik muncul. Fi'lun sawa'un kana dalikal fi'l qaulan bil lisan, baik ucapan dengan lisan atau perbuatan ku anggota badan urang atau ku nyata keyakinan hati urang. Kertek marfu dan mujina. Tadi disebutkan bahwa puji cek luga as-sana bil kalam, cek istilah fi'lun yunbi'u. Nah, upami muji mah cek istilah fi'lun yunbi'u an ta'dhimil mun'im bisababi in'am, eta upami kusyukur mah
makna syukur celugo. Jadi tahapan syukur lebih tinggi daripada tahapan puji. Wa makna syukri lughatan wa makna hamdi istilah. Makna syukur celugo adalah makna puji cek istilah. Ngan beda diindah lil hamid syakir. Jadi berarti setiap puji cek istilah maka cek syukur maka makna cek lugo. Namun yang syukur cek lugo ucapan, perbuatan, keyakinan anu muncul ngagungkeun ka Allah. Nah eta ngaran syukur. Disebut puji cek istilah, disebut syukur cek lugo. Lalu namun yang syukur cek istilah wastilah sarful abdi jami'aha an'amallahu bihi alaihi ila ma khuliqal ajr. Nasorkeun hamba kana sakabeh nikmat Allah. Sakabeh nikmat Allah anu dibikeun ka urang ditasorkeun pake ke ibadah karena Allah. Urang dibere badan urang pake ibadah ka Allah. Urang dibade beres sehat, kesehatan urang dipakai ibadah ka Allah. Urang diuji ku sakit urang dipakai sabar, itu berarti dihaji. Diberi harta ditasorutkeun kana jalan dipikaridong ku Allah. Pakai nyata zakat, pakai sedekah, pakai infak, pakai ngabantu fakir miskin, janda jompo, yatim, duafa, orang-orang kena bencana. Harta anu digunakan di jalan kita berarti dipakai syukur ke Allah. Sedangkan Allah berjanji la in syakartum la azidannakum. Dari Allah, jika kalian bersyukur terhadap nikmat Allah maka pasti Allah ditambah. Tadi semua yang diberikan oleh Allah kepada kita maka digunakan untuk ibadah kepada Allah semata-mata mencari ridha Allah, maka itu disebut syukur cek istilah. Sifatnya Allah al-badi' disifatkan untuk musallif al-badi'. Nah, lafaz al-badi' ia disebut sebagai baro'atul istiqlal. Tingali ditungtung kudu luhureun amat da arbabanuha. Wa fi dzikril badi'i wa bayan. Nutur lafaz al-badi jeung lafaz al-bayan. Al-badi ila bayan. Di muqaddimah ajengan musannif menyebut lafaz al-badi dan menyebut lafaz bayan. Ia disebut sebagai baro'atul istiqlal. Naon ngaran bade baro'atul istiqlal wahya ayyadhkurul mutakallimu fi awwali kalamihi ma yush'iru bi maqsudihi. Ngaran bade baro'atul istiqlal itu adalah si mutakallim nyebut di awal kalamna nyebut lafaz anu merenya kana maksud. Nah, ayeuna di awal kalam nyebut al-badi jeung bayan merenya kana maksud ieu kitab rek ngajelaskeun ilmu badi ilmu seperti nasulam alhamdulillahilladzi qad akhraja nata'ijal fikri li arbabil hijab. Nata'ij jamak natijatun nata'ij. Oh dina semantek ieu rek ngajelaskeun natijah bade baro'atul istiqlal. Atau dina sakamarinya dina pulujuman qalal faqiru abidur rahmani alhamdulillahi alal bayani. Apa al-bayan bade bagus. Jadi setiap si mutakallim mah imam tukang khutbah ceramah, wa imam orang ceramah di pernikahan, wa imam mutakallim mah nyata pengarang kitab. Di awal kalam nyebut lafaz anu merenya kana tujuan seperti rek ngabas pernikahan alhamdulillahilladzi ahalla nikah, atau seperti rek ngabas tentang ibadah haji jeung alhamdulillahilladzi aujaba lana al-umur alaina hajja wal umrah. Atau ayeuna di bulan Rajab ceritakan tentang Somira dengan muqaddimah alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi al-mustafa
laila minal masjidil haram ila masjidil aqsa, berarti ieu kiai rek bahas tentang Isra. Nah eta ciri sebagai manusia ahli ngaji bade barokahul istighfar. Allah Subhanahu wa taala al-badi' anu menciptakan. Nah, al-badi' kalian salah. Di Indonesia ayat kisah Ramadan bin Abdul Salam menciptakan tanpa contoh, ngadamel tanpa contoh, seperti Allah nyenai ilmu ternyontoh kasar benar al-badi', Allah yang menciptakan sesuatu yang antik ya karena daya contohnya. Bari sifatna Allah teh al-hadi ila bayani mahya'ir rasyad, anu nuduhkeun kana jalan anu jelas. Allah anu nuduhkeun kana jalan anu pertela, yaitu adalah agama Islam. Nikmat besar lahir dalam keadaan Islam, hidup bersama agama Islam, dan sempurna nikmat ketika wafat di dalam Islam. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Amada arbahan nuha wa rasama samsal bayani fi suduril ulam. Amada yaitu makna amada imdad. Al-imdad yaqtul madad wa huwa az-ziyadatu fil khair. Al-madad tambah-tambah kebaikan. Allah Subhanahu wa taala akan menambah kebagusan arbaban muha ka para ulama anu ngabogaan akal sampurna. Anuha jamak nuhyatun wa yal aql. Kunaon akal disebut nuhyah bi annahu yanha 'anil fahsya wal munkar kama fi tafsir. Saya disebut akal itu nuhyah karena akal itu yang anil fahsya wal munkar, mencegah tidak perbuatan keji dan munkar. Beda jeung nafsu. Nafsu mah ya'muru bil fahsya, hayana keji, dolim, munkar, maksiat. Upami akal anu sempurna yaitu akal anu mencegah tidak perbuatan fahsya wal munkar. Sehingga Allah Subhanahu wa taala anu menambah kebaikan arbaban muha ka para ulama anu ngabogaan akal sampurna. Warasama syamsal bayan, sadacan makna bahas lafaz sebagaimana takdiran tadi. Syamsal bayan idofat lafaz syamsu ka lafaz al bayan disebut idofat musabbah bih kana musabbah. Anu takdirna warasama ilmal bayani alladhi huwa kasams. Allah Subhanahu wa ta'ala netepkeun ilmu bayan bagaikan matahari fi suduril ulama, di dalam hati-hatinya para ulama. Jadi disampaikan ilmu bayan karena matahari. Dina wajah sabaran fi jami'an nakulan miroma iya daharu minal ghaib. Dina jami atau wajah sabab pada menjelaskan yang lain. Poek mongkleng utara jinti petinjol mata poek jelas, semuanya jadi jelas. Begitu pula ngaji tafsir, ngaji hadis sulit, tapi dengan paham ilmu bayan jelas. Oh iya teh makna namanya dia. Oh iya teh makna hakikat. Oh iya makna namanya. Kayaknya orang itu betul ilmu bayan. Iya kadang-kadang lo bakal coba zaman tua nafsirkan Quran jeung hadis tengah dia kebayang-bayang aja. Akhirnya ngaco jadi aliran sesat. Hiji tasbih berarti dina samsal bayan dina idofat lil bayan, idofat nyata idofat tasam suka lafaz al bayan, idofat musabah kana musabah maka disebutkan tasbih. Kumaha tasbih balik dina jawaban mikir payun wa ablagu tasbih ma minhu
wajhun wa alatun yadihi ma'urid. Disampaikan ilmu bayan karena matahari dina pada ngajelaskeun mimma yadul ngajelaskeun karo saja ilmu bayan ngajelaskeun karena makna-makna anu sulit, matahari ngajelaskeun karena perkara anu teu jelas. Ditutur musabah anu sareng mana al-bayan jeung musabah bener aya asam dibuang para tasbih jeung wajah sabah maka disebut tasbih balik sapi sareng bahasa di Barzanji. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqan nuri anta ibsiru wa qadi anta misbahu sururi. Anta samsun engkau Rasulullah bagaikan matahari, anta badrun engkau Rasulullah bagaikan bulan purnama. Jadi tasbih balik hiji dua dina lapan samsal bayani bisa jadi istiarah tasrihiyah asliyah. Di mana menengah? Karena nu dimaksud lapan samsu itu adalah qaidah ilmu bayan. Berarti mana? Waros sama samsal bayan. Allah Subhanahu wa taala netepkeun qaidah ilmu bayan bagaikan matahari. Dari syamsa aya qaidah ilmu bayan, qaidah ilmu bayan bagaikan matahari. Berarti lapan samsun dari istiar tinggal lapan samsun. Lapan samsun teh isim jenis, sedangkan di mana-mana istiarah perjalanan isim jenis disebut istiarah asliyah. Mungkin dengan syarat kondi al-faridah usaniyah in kana al-mustahil isma jinsin ay isman ghairu mustaqim fal isti'arah asliyah. Atau anu cek dina qaidah fa in jarati masdarin au jamidin asliyatan wa tamid. Apabila istiarah berjalan masdar jeung isim jamid maka disebut istiarah. Biasanya samsu dikenal isim jenis, samsu qamar isim jenis, asa isim jenis, maka berarti istilah tasrihas dia takriran anas kemarin tadi kantun baca dan tuzuni. At-tahqiq disarupakeun qaidah ilmu bayan, qanun ilmu bayan, dhabit ilmu bayan disarupakeun kana matahari. Dina pada naon dijadi anna kullan minhum yadul bayan dina wajah sabab menjelaskan yang lain ngebrehkeun anu seueur. Matahari ngajelaskeun anu poe kencaan dengan datangna matahari. Ilmu bayan menjelaskan mutlakul kasbi bisa menjelaskan lapat anu suri ngamanaan asobiahu dari dimana anami ja'arun kae ja'a amru bika bayan ilmu bayan anu berguna ditutur musabah deh anu disarupaan yaitu lapat sam dibuang anu musabah qaidah da aya qaidah nu lapat sam bicara kelakaran mungkin karena musabah besamsu karena musabah lafal qaidah tepan karena majaz lugawi mufrad bil isti'arah tasriyah asliyah tahqiqiyah disebut majaz kullu kalimatin mustamalatin fi ghairi mabudi atah ya'raf fatin ma qalatin mani'atin an iradati anu cek qaidah majazuhum disebut lugawi sebab majaz asalnya dibagi karena opat sakumaha hakikat kan opat
hakikat lugawiyah, hakikat syariah, hakikat ukil panaman, hakikat ukil panafasal. Begitu pula madad. Madad ini madad lugawi, madad syari, madad ukil panaman, madad ukil panafasal. Kilahuma syariyun lugawi disebut dengan madad ahli bayan, dimaksud madad lugawi berdasarkan kaidah wa hiya majazun disebut mufrad. Nah ini madad juga mufrad sebab dengan madad lugawi tadi bagi ayat madad juga mufrad, ayat madad lugawi murakkab ahli nabad qad yajibu mufrada wa qad yajibu murakkaban fal mubtada mufrad bil isti'arah. Nah, disebutkan isti'arah sebagai mufrad dibagi ayat mufrad mursal, ayat mufrad isti'arah tergantung alaqah. Lamun alaqah nak musabahah maka disebut madad mursal sebab di tema alaqah nak musabahah antara qaidah ilmu bayan dan samsul teh bijami anak kula ilmu bayan kowe munyat alaqah nak musabahah di mana isti'arah alaqah nak musabahah maka disebut isti'arah in takun qatul disebutkan tasrihiyahna sebab ditutur musababah di bawah musabah. Di mana istiarah ditutur musababah di bawah musabah maka disebut istiarah tasrihiyah. Cekoilah disebutkan asliahnya di dia sebab mana istiarah halapan samsul isim jenis. Di mana istiarah berdalam isim jenis atau masdar maka disebut istiarah tasriyah asliah anu cek nama samarqandi in kanal musta'ar isma jinsi ay isman ghairu mustaqil fal isti'aratu asliyatun jarakun walladhu in dua tasbih balik itu atas tasbih. Tilu dina samsal bayan bisa jadi dina samsal bayan ayat istiarah bil kinayah dan istiarah tasbih. Di mana dasarnya? Lapan samsal bayan bisa jadi istiarah bil kinayah ditinggali dina isnad. Waros sama samsal bayan isnad. Teruskan isnad dina be. Naon ngaran isnad? Al-hukmu bisalbi awil ijabi isnad. Nah isnad lapan samsul karena lapan al-bayan isnad badan asli matahari ilmu bayan. Kalimat matahari ilmu bayan itu isnad badan dan matahari mak lain kadang bayan biasa matahari mak nempel selalu jenuh nahar siang. Nah kali-kalinya isnad dan samsul karena lapan al-bayan berarti termasuk karena isnadu syai'ila ghairi mahwalah ngisnadkeun hiji perkara karena lain pikudunaana dan isnadna samsul mah asalna karena naon nahar saneskan al-bayan. Sedangkan qaidah di mana ayat isnad madad aklid maka sok ayat isti'arah bil kinayah. Di mana ayat istiarah bil kinayah maka sok ayat istiarah tadi iya walaupun engke dina samarqandi disebutkeun ieu qaidah hanya qaidah aglabiyah atau juga penunjuman hanya qaidah aglabiyah karena macet dina ambata rabiul batla istiarah bil kinayah otomatis di mana-mana ayat istiarah bil kinayah dirinya ayat istiarah tahliliyah bahwa cek khayali Imam Sakaki ilmu bayan itu ada matahari bagaikan mataharinya siang yang bukti yang fakta.
Jadi sebatas saya tos takdir tadi atas hiji tasbih tadi, dua istiarah bil istiarah asliyah, tilu istiarah bil kinayah, kaopat istiarah tahyid. Nah, aina fi suduril ulama, sudur jamak dina sadr, ai sadr teh dada. Nu dimaksud di dieu lain dina dadana ulama, dina hadana ulama. Jadi netepkeun Allah ka ilmu bayan bagaikan mata fi suduril ulama, di dalam hatinya ai latifah, lelembut atau hatinya para ulama. Jadi sudur asal makna mah anggota khusus yaitu dada nu dimaksudkeun qulub. Berarti kalau karena musal min itlaqil mahal wa iradatil nu dicapkeun tempat kurang jamis mahal dada. Nu dari mahal anu manggon dina dada yaitu hati. Utli qasudur alat al-halal wal mahal qaul nabihi al-qur'an alladhi huwa hal majadan lugawiyan wala mursalat min itlaqil mahal wa iradatil wa rasama samsal bayani fi suduril ulama. Jeung netepkeun Allah Subhanahu wa ta'ala kana ilmu bayan bagaikan matahari dina hatena para ulama. Begitu pula mudah-mudahan Allah netepkeun deui ilmu bayan kana hate urang. Amin ya rabbal alamin. Fa absaru mu'jizatal itu pak tafriyah. Sedangkan dobit nak kaidah pak tafriyah ayyakuna ma ba'dal faimanuman mimma qablaha aw natijatan. Lapan anu sabada paman absar kudu maklum dina sampeyan kudu maklum dina sama samsabaya atawa ngajadi natijah. Tinggal kuanjen tadi sama samsabaya asal ramadan. Ramadan tadi opat. Berarti dina absar teh aya takdiran jadi opat. Pertama itu kullama rassamallahu ilmal bayani allati wa kasamsi fi suduril ulama la absar mujizat al-Qur'an. Itu nak istiadat tasbih balik. Kullama rassamallahu samsal ilmal bayani allati wa kasamsi tasbihna balik. Maka la absar mujizat al-Qur'an. Lakin ini pada hakum fatalika dari hiji dua. Di luhur tadi benar istilah asliyah. Mungkin dia yang ini kullama rassamallahu ta'ala qaidat ilmil bayan allati hiya ka'alatiya kasamsi maka la absar mujizat al-Qur'an wadihatan lisatil Qur'an. Lakin ini pada hakum fatalika dari dua. Di luhuran kata istilah kinayah. Berarti sama kullama rasamallahu ta'ala tadi di luhur isnadna samsa teh kuno kan lain kenal bayar kudu nama kana naon kana anak maka jadi istiarah bil kinayah. Berarti tafriyah anu kadiru jadi istiarah kinayah bahasana kullama